setiap dosa anu asalna tina syahwat gampang dihampuranna. Lamun dosa anu asalna tina takabur hese dihampuranna. Ari iblis takabur kunaon? Iblis takabur kasolehan. Takabur ku ilmu, sabab iblis teh leuwih soleh makhluk Allah nu pangsolehna. Rajana malaikat tapi aya sifat takabur ku Allah dikaluarkeun. Takabur kasolehan harus di pangsolehna, harus di pangpinterna. Tak iblis. Iblis hese dihampuranna. Setiap perkara dosa anu asalna tina takabur hese dihampuranna. Ibu nya rerencangan munten tukang mabok, tukang judi, tukang zina, nya dosa kan teh entong dicarikan, entong sebutkan ahli neraka ulah cantang tuh yang teuing di hareup aya pengkolan jadi mengkol ahli surga. Da urang teh keur jalan kene bisa mengkol bisa katuh bisa ngerakek kekencan cantang tuh ulah ieu anti masjid, anti madrasah, ieu mah anti Islam, bedah tara salat. Keun bae, doakeun we hidayah ageuna. Sehingga orang mau pamit itu, da urang ge cantang tuh dihareup urang rek mengkol ka mana urang teh. Nah, ayeuna timbul dina diri urang asa diri soleh. Nah, asa diri soleh eta teh sifat iblis. Itu nu tadi baturan kurang tukang maksiat ya anjeunna tobat da gampang dihampuranna tobat teh. Urang anu ngarasa diri soleh da eta mah sama. Dosa iblis teh. Dan ulama mana anu ngajak ka urang tina takabur kana tawadhu sing depe-depe. Anu katilu ulama minar riya sakangging Nabi ilari cenah ulama teh minar riya yad'ukum minar riya ilal ikhlas ngajak tina riya kana ikhlas. Lamun ibadah teh ulah kana haliah dunia. Sok ibu kana haliah dunia teureunaan ayeuna mah. Ibu ibadah sholawat ya baca arah beunghar sholawat kalian 4424 jam naon arah beunghar jadi panarah beunghar teh jadi angkat ka pangjarahan ka pamijahan mana ka wali songo arah naon arah usahana lancar dunia unggul teh janten henteu ikhlas ibadah karena Allah we jarah karena Allah, ngadua karena Allah, baca salawat karena Allah. Lamun urang melak dunia, akhirat moal kabawa. Melak akhirat dunia pasti kabawa. Melak pare jadi juput. Tong ngipit melak juput jadi pare. Lamun tujuan urang dunia bakal ilmu punten. Tapi tujuan akhirat moal ilmu. Abdi kudu rencangan yang mengadongeng rencangan ke abdi. Kang cenah abdi dibere gereja cenah lamun jarah ka Mahmud rencangan 40 jumaah bakal beunghar. Cenah abdi aya nu beunghar nu berhasil aya cenah tu urang hilang. Terus mah loba cenah. Eta kadang jarah 40 jumaah cenah ka Mahmud. Gitu ya. Terus abdi teh naroseun ka anjeunna. Anjeun bisa sabaraha kali ka Mahmud, abdi mah karek 3 kali. Masih keneh. Henteu, nah, eueuh karasana cek abdi mah. Jadi teh. Karek 3 kali teh karaosna eureun tah. Hari itu babaturan anjeun geus 40 kali. Jarana eureun teh. Eureun deui. Sabab tujuanna jang dunya. Nu berhasil jang dunya eureun jarana. Nu teu berhasil ge eureun. Lamun tujuan akhirat rek berhasil teu berhasil jarah keneh da urang mah cinta ka ulama ka Mahmud. Rek berhasil teu berhasil jarah keneh da urang mah cinta ka ulama ka pamijahan. Tujuanna niatna eta teh. Lamun niatna akhirat cinta ka ulama bahwa ieu ulama teh geus Islamkeun keturunan urang. Ieu ulama teh